Bismillahirrahmanirrahim. iklam iklam kanyahukan ku anjian anna madhabba imamina saya sunnah madhab imam orang sadayana asafi As tegesna imam safi rodi allahu anhu rodi yang mikari itu kaitu imam safi insyaallah gusti allah anante did eh. A musihattil jumaati eteta nte sahna jumah biduni Arbaina kalawan kurangtina o40 mustajjumiina anu ngumpulkan kabehlis suruti kana pirang-pirangsyarat Wah sulpuro jeung Ari ahli pirang-pirang kampung. ladinat etajal la yablugu anu itu la al adada karena bilangan almaguru anu diceritakan ins lamun itu lazina nida karena adzan min maka nitina tempat alin anu luhur adatandina adat na ha itu yang lamun na ka lawansa kira-kiranya Huwan itulahzina annahu karena saya sunai itu nidak ten daul jumaeta dan juma walam ymazu sanajannte bisa ngabedakan itu lazina baial kalimati diantara pirang-pirang kalimah visuku Ni aswati dina arena pirang-pirang sora. Wariya hijjeng angin maamu tadi liam insarta anu mujehnatina pangdengenak Mintapibalda tintinana tungtung nanagara A Koreain attawa tungtung kampung uhro anu sejen batas kampung Tukomo anu diadegan pihadina itu korah tenaon Aljuma tu Jumah Bisar tiha kalawansrat na itu juma. Lazimatah misti alias wajib hum itu ladina teh naon datang ke Kenana itu jum'ah Wa sholatu hajing sholat na itu jum'ah Ma'akum serta itu ahli korea Wa illa jeng lamun mahnta itu sami'u Fala, mak, fala yalzamu maka hnta wajib hum itu ladina teh naon al jum'atu jum'ah Titik on tahihan masalah ya juzu menang naon taklidulko ili taklidnaanu nga da tawa ke anu ngomong bijawa zihakana menang Nah itu jumah bidunilarbainakalawan kurang Tio 40 keabi Haniata sepertikan Imam Abi Hanifah udah saya sunnah itu Imam Abi Hanifah majawa Zaeta ngamenangkan itu Imam Abi Hanifah Hakana itu jumah Bilarbaina kalawan opata Ahaduhhumanu Ari hijihijiana nanu arbah al imam mueta Imam Ari Anu salah sah hiji natina itu arbah teh alimam mueta Imam wa malakinjang imam Maliki fa na udah sayasna itu Imam maliki mah Jawa Zata nga menangkan itu Imam Maliki bisalah si kana hak kana itu jumah te bisalah si ku tilupuluh au bin Srina atautawaku 20wala janganta cukup nonontaklidubadi him taklid kasaware na itu ahli jummah balabudha balikita mistik min taklid dihimtina taklidna itu ah lijum ah wail Mihim jeng yahona itu ah lijumah bisurut ti kalawan syarat na perkara ykoliduna anu taklid itu ah lijumah fihidina itumak indaman muguing ulama y q laduna anu di taklidaan itu ma